Allahu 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 Allah Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lahu wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya wa la rasula ba'dah. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu taqu rabbakum alladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد. Hadirin bapak-bapak, jinareng ibu-ibu anu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala. Pertama-tama hayu urang sami-sami manjatkeun puja sinareng puji urang ka hadirat Allah Subhanahu wa taala anu parantos maparin berbagai macam karunia sinareng nikmat, sehingga dengan karunia sinareng nikmati Allah Subhanahu wa taala urang biasa dikempelkeun deui ku Allah di masjid anu mulia ieu dina rangka nunaikeun kewajiban urang ka Allah Subhanahu wa taala nyaeta kangge thalabul ilmi. Salawat miwassalam mugia senantiasa tercurah limpahkeun ka junjunan urang sadayana Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka keluargana, sahabatna, tabi'in, tabi'ut tabi'in sareng ka sadaya umatna anu mutabaah ka anjeunna dugi ka hari kiamat. Jamaah yang dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala, teu acana panginten penghormatan sidisim abdi ka sadaya anu hadir dina kesempatan sonten ayeuna, terutama ka para ulama, para ustad, para ustadah, para tokoh masyarakat, ketua Majelis Ulama Indonesia, Kiara Jangkung, kemudian seluruh panitia anu parantos mencurahkan tenaga sinareng pikiranana kangge terlaksanana kajian dina sore ari ieu. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala anu bakal ngabales engke di hari kiamat sareng mudah-mudahan dijantenkeun sebagai pemberat mizan anu janten sebab engke di hadapan Allah Subhanahu wa taala biasa janten amal soleh. Jamaah nu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala,
insyaallah dina kesempatan sonten ayeuna tim abdi bade ngabahas tentang pembahasan anu amat sangat penting, perkara anu ku urang kedah dipahami, terutama nasihat ieu dihususkeun kangge bapak-bapak sinereng ibu-ibu anu parantos menjalin bahtera rumah tangga. Pembahasan ieu merupakan pembahasan seputar fiqhul usrah, nyaeta fikih anu berhubungan sareng permasalahan rumah tangga. Judul anu dicanak dina kesempatan sore ieu diambil dari sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Husain bin Imran radhiyallahu taala anhu, di mana anjeunna ngagaduhan bibi atanapi bibi. Kemudian bibina Imran atau Husain, Imran bin Husain datang ke Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dina rangka kangge naros tentang perkara-perkara agama. Bade naroskeun ka Rasulullah sallallahu alaihi wasallam tentang hukum-hukum anu berkaitan sareng perkara halal atanapi perkara-perkara anu haram. Kemudian saatosna naros bibi Imran bin Husain ditaros di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Adzata zaujin anti?" Apakah anjeun teh memiliki seorang suami? Kemudian sahur bibi Imran bin Husain, "Bala ya Rasulullah." Betul ya Rasulullah, saya memiliki seorang suami. "Kaifa anti minhu?" Ditaros deui ku Rasul sallallahu alaihi wasallam, kumaha cenah posisi anjeun di hadapan suamimu? Kemudian diwalar, "Ma'aluhu illa ma'ajistu anhu." Kuring cenah teu pernah ngalalaikeun perkara-perkara nu diwajibkeun ka kuring terhadap suami, kecuali perkara-perkara anu kuring tidak mampu. Perkara anu di mana bibina Imran bin Husain tidak mampu kangge ngalaksanakeun eta perkara. Kemudian sahur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Unzuri aina anti minhu fa innama huwa jannatuki aw naruki." Tingali cenah di mana posisi anjeun di hadapan suamimu, karena sesungguhnya suamimu merupakan surgamu atau nerakamu. Hadisnya sahih dikeluarkan oleh Imam An-Nasa'i sareng imam-imam hadis anu sanesna. Sebagaimana Imam Ibnu Abi Syaibah juga menyebutkan hadis ini dan menghukuminya dengan hadis sahih. Ia merupakan hadis anu amat sangat agung, hadis anu amat sangat mulia, anu di mana dina hadis ieu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyebatkeun ka para wanita, ka para istri, di mana sebab anu dapat ngajantenkeun seorang istri lebet kana surga Allah Subhanahu wa taala tergantung posisi eta istri di hadapan suamina. Begitu juga sebab anu dapat menjerumuskan seorang istri terhadap siksaan Allah Subhanahu wa taala, dilebetkeun kana siksa api neraka, maka eta oge kembali kepada keridhaan atanapi tidak ridhona suami terhadap istri tersebut. Meskipun
pembahasan ieu merupakan pembahasan yang lebih khusus diwasiatkeun ka para ibu, terutama ibu-ibu anu parantos ngagaduhan caroge atanapi ngagaduhan suami. Karena memang mungkin di antara salah satu tujuan nasihat ieu karena masih didapatkan sebagian daripada para suami di luaran sana anu masih keneh mengeluh, anu masih keneh tidak mendapatkan salah satu hikmah Allah Subhanahu wa taala di dalam pensyariatan kehidupan rumah tangga. Sehingga para suami banyak yang mengeluh, Pak Ustaz, saya memiliki seorang istri, tapi istri tersebut jauh daripada kategori seorang istri yang solehah. Ada lagi sebagian daripada para suami yang diuji oleh Allah Subhanahu wa taala memiliki seorang istri yang banyak berbicara, cerewet. Atanapi seorang suami anu diuji ku Allah Subhanahu wa taala dengan seorang istri yang jauh daripada seorang istri yang taat kepada suaminya. Maka bapak-bapak dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala, mudah-mudahan nasihat anu singkat ieu tiasa ngajantenkeun sebab anu di mana panginten aya sebagian bapak-bapak anu memiliki istri tapi teu acan janten istri anu salihah. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala dibukakeun pintu hidayah. Tapi anu janten permasalahanana bapak-bapak sumping ka dia dicandak ke istrina. Kan masalah. Karena apa? Kami bapak-bapak di bumi nganasehatan istri hese. Yakin nabi hese. Mantakna kami bapak-bapak sulit kangge memberikan nasihat kana janten istri, canak istrina ka pangaosan gitu. Keun wewios janten tugas ustad kangge nganasehatan istri bapak. Alimun diajak deui insyaallah. Jamaah dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam nyebatkeun dina hadis anu mulia di mana syarat seorang istri apabila mau masuk ke dalam surga Allah Subhanahu wa taala, maka istri tersebut harus melihat di mana posisi dia di hadapan suaminya. Apabila eta istri di hadapan suaminya mendapatkan keridhaan, suamina ridha, kemudian teu aya perkara anu terdapat dina hati suami merupakan kebencian, merupakan perkara-perkara anu henteu dipikaridho tinu janten istrina, maka jaminan ti Allah Subhanahu wa taala eta istri dijaminkeun ku Allah surga. Bahkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parantos nyebatkeun dina salah satu hadis nanu sahih di mana Rasul sallallahu alaihi wasallam bersabda, ayyuma imra'atin matat wa zawjuha anha radin dakhalatil jannah. Istri anu mana wae anu maot meninggal dina kaayaan mendapatkan suamina ridho ka eta istri, dakhalatil jannah, maka eta istri dijamin lebat kana surga. Jaminan di Rasulullah sallallahu alaihi wasallam merupakan anugerah yang sangat besar. Karena memang bapak-bapak sinareng ibu-ibu nu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala, di antara sebab anu paling memudahkan kangge seorang hamba lebat kana surga Allah Subhanahu wa taala, terutama kangge para istri, nyaeta tatkala eta istri parantos mendapatkan keridhaan tinu janten suami. Maka para ulama tatkala menjelaskan tentang
perkara ieu di mana para ulama parantos ngajelaskeun teu aya deui amal anu paling memudahkan kangge para wanita lebet kana surga Allah Subhanahu wa taala saatosna mentauhidkan Allah kecuali berbakti kanu janten suami. Janten ibu-ibu mah surga nage aya di bumi. Sakedah ibu-ibu berangkat jihad dalam artian jihad di medan perang sakedah. Sakedah ibu milarian amal-amal anu sulit jauh daripada rumah. Akan tetapi ternyata amal anu paling mulia anu ku Allah Subhanahu wa taala dijanjikeun kangge para wanita, ternyata amal anu paling mulia teh aya di bumina. Sakedah jauh-jauh, Bu. Terkadang aya sebagian daripada kaum muslimin, terutama para ibu, anu subhanallah merasakan bingung kangge melaksanakan amal-amal soleh. Seolah-olah para ibu hanya menganggap amal soleh teh sami ngalaksanakeun salat malam. Seolah-olah para ibu hanya menganggap amal soleh teh pami ngalaksanakeun saum atanapi berbakti kanu janten kedua orang tua. Ternyata ada amal yang jauh lebih utama. Tatkala seorang istri telah mampu mendapatkan keridhaan daripada suaminya, makanya bapak-bapak, ibu-ibu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala, di antara amal gitunya anu paling mulia, bahkan ia merupakan anugerah anu ku Allah Subhanahu wa taala dianugerahkeun ka para istri atanapi ka para wanita, di mana Allah Subhanahu wa taala memberikan keringanan yang tidak pernah Allah Subhanahu wa taala berikan keringanan kepada para suami. Seorang wanita Bu di dalam Islam, ku Allah Subhanahu wa taala diangkat kedudukannya jauh lebih tinggi dibanding dengan syariat-syariat sadaya agama Islam. Pami baheula di zaman orang-orang Bani Israel atanapi syariatna orang-orang Yahudi, di mana orang-orang Yahudi beranggapan seorang wanita teh memiliki kekurangan. Bahkan di antara ajaran orang-orang Yahudi baheula, apabila aranjeunana ngagaduhan istri, kemudian istrina nuju haid, maka istrina teh diasingkeun di hiji tempat, di hiji gudang, sebagaimana hari ini panginten seorang anu di penjara, tak pernah dikunjungi, tak pernah digauli, tak pernah disentuh, maka dijauhi kunaon ke keluargana. Kemudian di zaman jahiliyah, saeueut datangna Islam, baheula di kota Mekah, sing saha wae jalmi anu ngagaduhan murang-kali istri wirang kita teh. Bahkan Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu saeueut anjeunna leupat kana agama Islam, anjeunna pernah ngalakukeun hiji perkara anu tatkala datang Islam anjeunna senantiasa menangis. Nyaeta Umar bin Khattab radhiyallahu taala anhu tatkala saeueut datangna syariat Islam, anjeunna pernah dikaruniai ku Allah Subhanahu wa taala seorang anak perempuan. Kemudian ku anjeunna dibunuh eta anak perempuan di ruang koropes karena aib. Akan tapi Islam datang subhanallah, ku Allah Subhanahu wa taala dipaparin anugerah, ku Allah Subhanahu wa taala dipaparin keutamaan anu di mana eta keutamaan ku Allah Subhanahu wa taala teu acan pernah dipasikeun saeueut datangna syariat Islam. Saeueut datangna syariat Islam. Anu pertama, dari segi tuntunan syariat adalah kewajiban anu Allah Subhanahu wa taala diwajibkan, maka seorang wanita jauh mendapatkan keringanan di dalam syariat anu teu didapatkan ku para laki-laki. Contoh di dalam masalah salat, seorang wanita tatkala datang haid, maka dia tidak boleh salat, bahkan haram melaksanakan salat. Tapi seorang laki-laki tidak pernah haid, maka harus senantiasa melaksanakan salat. Kemudian tatkala datang bulan Ramadan,
Kemudian seorang istri haid, maka dia tidak boleh saum, maka dia wajib berbuka. Bahkan sahawai jalmi tatkala haid dia saum, maka dosa. Akan tapi wajib mengganti di hari-hari yang lain di qadha. Kemudian Aisyah radhiyallahu taala anha anjeunna pernah nyebatkeun gitu. Naros ka Rasul sallallahu alaihi wasallam di mana Aisyah berkata, "Ya Rasulullah, hal 'alan nisa'i jihad?" Wahai Rasulullah, apakah ada syariat jihad kepada para wanita? Kemudian kata Rasulullah, al-hajju wal umrah. Cukup wanita mah melaksanakan haji dan umrah, tidak perlu berjihad. Dalam artian berjihad berperang. Karena syariat jihad diwajibkan ku Allah Subhanahu wa taala kangge para laki-laki. Kangge para laki-laki. Daya merupakan keutamaan anu ku Allah Subhanahu wa taala dianugerahkan ke para wanita. Bahkan ternyata kesempatan yang paling besar kangge lebet kana surga, ternyata Bapak Ibu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala, kesempatan anu langkung besar ternyata eta oge dimiliki ku para wanita. Kunaon kana beban syariat atanapi hisabna jauh lebih mudah dibanding dengan para laki-laki. Karena Allah Subhanahu wa taala nyebatkeun kepada para laki-laki ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Seorang laki-laki merupakan pemimpin terhadap wanita. Yang namanya pemimpin pasti bakal dihisab tentang orang-orang yang dia pimpin. Makanya kenapa para ulama menyebutkan pemimpin itu jauh lebih dahsyat siksaannya dibanding dengan yang dipimpin. Kenapa? Hisabnya banyak. Ditanya tentang dirinya, ditanya tentang orang-orang yang dia pimpin. Subhanallah, perkara yang sangat besar. Dan ini perkara yang sangat berat. Akan tetapi seorang wanita cukup dengan dia beriman ke Allah Subhanahu wa taala, ngalaksanakeun perkara-perkara anu ku Allah diwajibkeun, berbakti ka janten suami, maka ku Allah dijaminkan surga. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam misalkan nyebatkeun dina hadis anu sanesna. Ya kangge ibu-ibu anu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala. Sing sahawai di antara ibu-ibu anu aya 4 perkara ieu, maka insyaallah jaminanna surga. Di mana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parantos bersabda, "Idza shallatil mar'atu khamsaha." Apabila seorang wanita melaksanakan salat yang 5 waktu. Nyata salat subuh, salat zuhur, salat asar, salat maghrib, salat isya. Salat yang 5 waktu. Bahkan kata para ulama, meskipun wanita tersebut tidak pernah, bahkan jarang melaksanakan salat sunnah, yang penting salat yang 5 waktu. Laksanakan dengan cara yang benar, sesuai sareng naon anu dicontohkeun ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian anu kadua wasomat syahroha. Kemudian para istri mampu melaksanakan saum di bulan Ramadan. Ku Rasul tadi sebutkeun saum Senin Kemis, atanapi saum Daud, atanapi saum Arafah, atanapi saum Asyura tadi sebutkeun ku Rasul. Tapi saum Rasul cukup eta wanita ngalaksanakeun saum di sasi Ramadan. Kemudian anu katilu saum Rasul sallallahu alaihi wasallam wa hafizat farjaha. Kemudian seorang wanita mampu menjaga kemaluannya. Dalam artian tidak pernah terjerumus ke dalam dosa zina. Eta wanita menjadi seorang wanita anu taat kanu janten suamina tatkala suamina nuju safar. Dalam artian menjaga harkat sinarang martabat anu janten suami, kemudian teu mengkhianati suamina. Jadi jangan sampai aya ibu-ibu, ada ibu-ibu tatkala suamina pergi menuju safar, ada takut laki-laki anu sanes aya anu masalah gitu. Ya anu masalah. Tapi apabila seorang wanita mampu menjaga kemaluanana dina artian teu pernah ngalaksanakeun zina, kemudian anu kaopat saur Rasul sallallahu alaihi wasallam wa ta'at ba'laha. Kemudian eta istri atanapi eta wanita mampu taat kanu janten suamina. Taat kanu janten suamina. Qila laha. Saur Rasul sallallahu alaihi wasallam bakal dikatakeun ka eta istri di hari kiamat,
udkhulil jannata min ayyi abwabin syi'ti. Lebat cenah anjeun teh kana surga di pintu mana wae anu dipika hoyong. Tingali ibu-ibu anu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala, kemuliaan mana deui anu kurang diharapkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Ku Allah parantos dipermudah jalan kangge para ibu, jalan kangge para istri supaya tiasa lebat ka surga. Tatkala seorang istri mampu melaksanakan sholat anu 5 waktu, kemudian saum di sasi Ramadan, kemudian menjaga kemaluanana, kemudian taat kanu janten suamina, maka bakal dibukakan seluruh pintu surga engke di hari kiamat. Sebagaimana anu kurang parantos dipelajari bahwa pintu surga teh sabaraha hiji Pak? Aya 8. Setiap manusia yang di hari kiamat bakal lebat karena pintu surga tergantung amal yang istimewa yang dia laksanakan di dunia. Pami eta jalmi tatkala di dunia ahli saum lebatna kana pintu rayyan. Pami eta jalmi selama di dunia memiliki keistimewaan berbakti kanu janten kedua orang tuana, maka bakal lebatna ge tina pintu birrul walid. Pami eta jalmi tatkala di dunia memiliki amal anu istimewa nyaeta ngalaksanakeun salat, baik salat wajib, salat sunnah, salat malam, salat rawatib, salat-salat anu sanesna dilaksanakeun, maka eta jalmi bakal lebet kana pintu salat. Akan tapi kangge para istri, kangge para wanita ku Allah langsung dibukakeun 8 pintu surga. Ia merupakan subhanallah anugerah anu ku Allah Subhanahu wa taala dianugerahkeun ka para wanita, atanapi ka para istri. Maka ibu-ibu yang dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala, maka ibu-ibu wajib bersyukur ke Allah Subhanahu wa taala tatkala Allah Subhanahu wa taala parantos nakdirkeun ka ibu-ibu anu parantos dianugerahkeun ku Allah para suami. Kemudian ia para istri anu teu acan nikah segera nikah. Kunaon? Karena pintu surgana supaya lebih terbuka. Karena sesolihah apapun seorang wanita, kalau dia belum menikah maka belum sempurna agamanya. Gitu. Begitu juga para laki-laki. Kumaha cenah bapak-bapak terus nikah, hoyong langkung sampurna di kumaha Pak. Hiji ge teh acan biasa. Kumaha? Biasa. Ya. Jamaah dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Aya merupakan bisyarah atau kabar gembira anu disampaikan ku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada istri. Tatkala seorang istri mampu menunaikan hak-hak Allah Subhanahu wa taala, kemudian mampu menunaikan hak-hak anu janten suami, maka ku Allah Subhanahu wa taala parantos dijaminkeun ka eta istri nyaeta pintu surga anu 8. Nah, tapi bagaimana kalau seorang istri tidak mampu melaksanakan perkara tersebut? Tidak mampu melaksanakan sholat, tidak mampu saum, tidak mampu menjaga kemaluan, tidak mampu berbakti kepada seorang suami, maka ancamannya juga berat. Bahkan Rasulullah SAW tatkala anjeunna Mi'raj atau naik ke langit, kemudian beliau bersabda uritul jannata, parantos diperlihatkeun ka kami surga. Faida aktsaru ahli hal fuqara, dan ternyata jalmi anu paling seueur lebet kana surga nyaeta orang-orang miskin. Makana Bapak ya Ibu anu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala, pami urang ayeuna tatkala di dunia diuji ku Allah Subhanahu wa taala dalam kekurangan harta, maka bersabar teh kenging dulu gitu ya. Ya terutama kangge ibu-ibu ya. Pami ibu-ibu kuno janten suamina hanya dipasihan uang jajan per hari 200.000 teh kenging ngeluh. Harus bersyukur. Ya, kenapa? Ini ujian. Sabar dan lebih syukur Ibu. Nah, berarti pami bapak-bapak ya bayang nikah deui minimal kedah aya penghasilan 2 juta per hari. Satajan gitu mah teh kenging. Ya. Jadi Rasul sallallahu alaihi wasallam parantos diperlihatkan ke Rasul sallallahu alaihi wasallam ternyata anu paling banyak lebat kana surga teh nyaeta orang-orang fakir. Orang-orang miskin. Kunaon? Karena orang fakir, orang miskin hisabana
mudah ringan di sisi Allah Subhanahu wa taala. Makanya pamiku urang dilihatnya aglabiah antara kiseuseurna para sahabat anu janjikeun ku Allah Subhanahu wa taala lebat kana surga kebanyakan nyaeta orang-orang fakir. Bahkan Al-Imam Nawawi rahimahullahu taala dina kitabna Riyadhus Shalihin anjeunna membuat satu judul yang subhanallah ieu merupakan judul amat sangat luar biasa, di mana anjeunna membuat bab fadlu du'afatil muslimin, bab keutamaan jalmi-jalmi anu lemah di kalangan muslimin sareng keutamaan jalmi-jalmi anu fakir disebutkeun hadis-hadis tersebut. Nah, kemudian saur Rasul sallallahu alaihi wasallam wa uritun nara, kemudian diperlihatkan kepadaku api neraka. Fa idza aktsaru ahlihan nisa, dan ternyata anu paling banyak jantan penghuni neraka nyaeta para wanita. Kemudian para sahabiat ketika itu naros ka Rasul sallallahu alaihi wasallam, "Ya Rasulullah, ayakfurna billah." Wahai Rasulullah, apakah para wanita itu kufur kepada Allah Subhanahu wa taala? Kemudian kata Rasulullah, "La, tidak. Yakfurnal asir wa yakfurnal ihsan." Jadi seorang wanita itu kufur terhadap dua perkara. Yang pertama kufur terhadap suami, kemudian yang kedua kufur terhadap nikmat anu diberikan ku suami. Jantan ibu-ibu ieu pami dipasihan naon wae kudu jantan suami disyukuri ibu. Kemudian saur Rasul sallallahu alaihi wasallam dina maknana idza ahsanta ila indahunna dahra thumma ra'at minka syai'an qalat ma ra'aitu minka khairan qattun. Nah, ieu tabiat wanita dari dulu sampai hari ini. Seandainya engkau wahai para suami penuh bagur eta suami teh teu pernah nyakiti istrina selama 1 tahun penuh. Kemudian dina eta 1 tahun aya perkara saalik anu istri henteu ridho, maka para istri akan mengatakan, wahai suami, sesungguhnya saya tidak pernah melihat kebaikan sedikit pun daripada dirimu. Nah, ini yang paling bahaya. Ini yang paling bahaya. Dan mungkin permasalahan ia terjadi dari dulu sampai dengan hari ini. Kalau bapak-bapak nggak percaya boleh dibuktikan, Pak. Coba bapak-bapak di sini berbuat baik kepada istri. Mah mau belanja antar, beli apa beliin. Kemudian coba 1 hari diberi ya. Mah bapak pada nikah deui sok. Pasti istri bakal mengatakan, ayo cenah kawin wae, urang bisa dibahagiakeun. Kan gitu kufur gitunya. Padahal subhanallah bapak-bapak terus usaha setiap hari gitu. Memberikan nafkah, memberikan uang jajan, memberikan pakaian, memberikan tempat tinggal dan seterusnya. Akan tapi seorang istri tatkala dia melihat perkara anu henteu dipikaridho tinu janten suamina, maka para istri akan mengatakan sesungguhnya saya tidak pernah melihat kebaikan sedikit pun daripada dirimu. Maka para ulama menyebutkan seorang yang kufur terhadap kenikmatan yang diberikan oleh suami, maka ia merupakan ciri seorang wanita penghuni neraka jahanam. Maka ibu-ibu kedah wajib bersyukur. Kedah wajib bersyukur. Berapapun yang Allah Subhanahu wa taala jadikan nikmat melalui suami, maka wajib ibu-ibu mensyukurinya. Punten di dianya. Karena kan ibu anu namina rezeki teh bisa bentukna umum gitu. Ibu-ibu misalkan memiliki seorang suami, tapi subhanallah suami eta segi fisikna goreng patut gitu. Tek yang itu tuh bersyukuri gitu. Jangan suka membanding-bandingkan dengan suami yang lain. Tatkala seorang ibu atau nabi seorang istri, Allah Subhanahu wa taala dianugerahkan seorang suami anu posturna pendek, hayang suami anu posturna tinggi. Atau nabi ibu-ibu ngagaduhan anu janten suami memiliki hidup pesek hoyongna anu naon anu mancung kan gitu. Nah kan tapi kewajiban orang bersyukur, syukurin naon anu ku Allah Subhanahu wa taala parantos dipastikan karena itu merupakan takdir anu ku Allah Subhanahu wa taala parantos ditetapkan. Nah kan tapi seorang mukmin tatkala ridho dengan apa yang telah Allah Subhanahu wa taala takdirkan terhadap dirinya, maka dia akan mendapatkan kebahagiaan di dalam menjalani kehidupan. Karena Pak, Ibu dirahmati ku Allah Subhanahu wa taala,
Taruhlah misalkan ayeuna ibu-ibu berangan-angan, berandai-andai, bahkan meminta kepada Allah Subhanahu wa taala dianugerahkan seorang suami anu memiliki kesempurnaan. Hoyong suami teh anu posturna jangkung, kulitna bodas, kemudian naon deui? Irungna mancung, disebutkan postur-postur anu sempurna. Bagaimana kalau seandainya Allah Subhanahu wa taala ditakdirkan ibu dipasihan suami nu demikian tapi memiliki karakter galak gitu. Dan yakin mau bahagia gitu. Ayeuna ibu hidup sareng seorang suami secara posturna kurang bagus gitu. Tapi bager, mana nu ibu bakal dipilih? Tuh bager. Anggot pami Asep, ya anggot pami Beunghar. Da moal aya hiji ge jalmi anu sampurna Bu di dunia ieu mah. Makana ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala bukan merupakan tabiat, atanapi bukan merupakan sifat seorang mukmin atanapi mukminah yang dimana dia memiliki sifat mengeluh. Dalam artian tidak ridho dengan apa yang diberikan oleh suaminya. Ya. Jangan sampai seseorang mengatakan ya bahwa apa? Bahwa dia ingin mendapatkan nikmat sebagaimana istri-istri yang lain pun mendapatkan nikmat dari suaminya. Seorang istri ningali suamina hanya berpenghasilan 1 bulan 3 juta, 1 bulan 2 juta, ngeluh kunaon karena ditingali suami batur anu penghasilanana 50 juta sabulan. Aya di dia nu kitu, Bu. Tuh bapak-bapak kompak aya berarti istrina.